Ibu pengen hatur nuhun nya tos nampi abdi hapunten nembe rada telat nembe tos katingal pengen cara abdi observasi gitu mah bahasa urang nama observasi teh ngetes gitu mah abdi pengen di sekolah Asirod tiap akhir semester dikuliling sadayana siswa dan sadinten 5 gitu kan alhamdulillah ayeuna 5 berjalan tujuannya pengen hiji hoyong nyampaikan perkembangan siswa ayeuna lamun hiji-hijina dilaporkeun payunan umum kan ke etisnya sebab perkembangan orang kali kan beda-beda makanya abdi berpikir apa salahna abdi silaturahmi alhamdulillah ayeuna papendak langsung mudah-mudahan aya masukan ke orang tua misalkan saya sekolah kumaha gitu ya tah anu nembe ku abdi observasi teh jumlahna teh aya 22 jadi lamun soal tes teh nembe Fatimah ku abdi 22 soal ditarosna gitu nya ngan ku abdi henteu dina siga budak SD soal pertama enggak kan ari murang kali mah sambil bermain gitu. Penting mah sadayana kacandak tadi dia pengen aya 2 kurikulum TK nasional hartosna naon di TK mana wae sa Indonesia ieu diajarkeun aya genep pelajaran mun dina SD mah IPA, Matika, CS gitu nya ngan di TK mah sanes mata pelajaran namina lingkup perkembangan nu kahiji anu diajarkeun di TK teh nilai agama dan moral ku abdi di dieu ngan nyanak 2 bukan berarti pelajaran nangan 2 gitu aya di pelajaran sanes adab-adaban salat duha ngan ku abdi teh diobservasi ieu mah pengen anu diajak simpel tapi bisa ngawakili naonna sih kita dina moral mende katingal kapuping abdi naros apa matahari Fatimah di mana diciptakeun ku saha ku Allah tadi dina pelajaranna mengenal Allah melalui ciptaannya kurikulum Fatimah bisa menjawab Allah tadi dia pengen aya perkembangan murang kali aya opat BB hartosna belum berkembang lamun dina papelakan mah can kembangan acan MB mulai berkembangan tos mulai kembang BSH tos jadi 2 BSD mah tos asak itu ya sepados ka hartos gitu nya urang Nusa terasna pengen tina mengenal Allah melalui ciptanya tapi mah tos sae BSD tos asak lah gitu nya kantun mendalami engke lamun tos ajeun konsep akidah tauhidna gitu nya ayeuna mah asal apal we heula damel kali saha nu damel urang gitu nya masalah kitab sulam tijana mah engke gitu nya lain ayeuna kan gitu jadi bertahap anu kedua tentang rukun Islam nembe ngabidu masih dikasihan ku rukun Islam aya 5 nu kahiji sa henteu langsung syahadat atau berarti can kaasupan ku urang gitu nya berarti orang ayeuna ngajak ngobrol ka Fatimah rukun Islam anu 5 apa 5 we lah gitu nya misalnya di sakola ge pengen dibangkit perkembangannya pengen mulai berkembang dinyanyikan biasa nya nah ayeuna mah mun murang kali tos apa nyanyi kantun dielaborasina disebut diperdalam misalkan rukun Islam yang 5 terkadang anak mah dah teu ngeuh kana eusina nu penting mah kana hafalan daun terus punya apa nah eta teh ngapunna di sekolah kan tahasa dituni karek ngadang teh maka pulang apa dan teh selain dan ayeuna mah urang masihan dasarnya kan anu saterasna pengen pelajaran pada fisik motorik ya 2 rutin motorik halus nyata nyusun balok menumbe gitu nya eta teh lamun cek urang mah naon hasilna tapi kan kalau kurang kali kalinya dah hese ieu balok 10 ngagubrag kumaha kan gitu tapi alhamdulillah ngagubragna sakali masih aya toleransi gitu langsung ada sangat bagus motorik kasarna dapat berdiri dengan satu kaki lembut biasa misalnya kognitif dari daya nalar daya pikir muka hiji dapat menyusun 3 pola yang nah kesulitannya dia pengen biasa dilatih di bumi ku benda anu tilu badai bola badai sendok badai gelas pengen tilu nah anggana pengen berguna untuk pelajaran matematika saat Fatimah di SD dan matematika teh dasarnya
anu saterasna mencari 5 perbedaan dari gambar. Alhamdulillah tadi bisa nih beda anak ya ketelitian pasti. Bahasa Mbak Kobita Rosmani, orang tua alamat pas bahasa alhamdulillah. Terus di piwarang Wanda Balok atau situnya. Terus kanggo sosial emosionalna abdi ningali kemandirian nalika abdi ka dieu dugikeun karense Fatimah teu nyuhunkeun bantasan ka ibu ka bapak. Abdi jadi kemandirianna tos aya. Nah, tadi rurat teret berarti eta masih keraguan. Nah, berarti orang kumaha carana berikan kepercayaan kepada anak untuk hal-hal yang memang sudah bisa dilakukan oleh anak. Misal, meser kopi ka warung dicatat lamun tos biasa pasien tugas. Lah dimanya justru lamun dipingit wae nya anaknya ahlak pateu nya pasihan gitu kan kesempatan ataupun misalkan udah bisa lepas sepatu walaupun masih belum rapi ya udah diberikan kesempatan seperti itu. Tapi kalau saya lakukan sosialisasinya dari 10 nama teman baru 7 yang diingat maksudnya ngami istri sadayana pamunggat maduka tah can aya nu kasebat. Berarti perkembangan apa yang ngeten dina desa anu saterasna seni nyaeta anu tadi tanya aspekna lebih terus mungkin tapi kan asak gitu nya dan sering latihan besar mamahna dilarang sama gunting. Oke, mah pengen di pasihan tapi kedah jelas lah ngagunting naon. Aya kajentenan kapungkur murang kali resep ngagunting dan diajar ngagunting di sekolah hordeng bumina diguntingan. Apa tenaga jantenan. Anu saterasna pengen teh 5 kurikulum tambahan di Asirod. Anu kahiji calistun abdi geus sepakat sareng orang tua di mana wae murang kali kedah biasa calistun. Ngan teu sepakatna carana ulah disandikeun sareng mamatahan calistun ka budak SD. Makana nembe ku abdi 1 huruf, 2 huruf, 4 huruf kan kita jadi bertahap. Tah kanggo kemampuan membaca awal anu ditaros ku abdi mengenal huruf alhamdulillah hanya 1 huruf yang keliru yaitu J dibaca G gitu. Tapi kalau saya kan hiji deui. Terus maca 2 huruf namanya dibaca di eja heula terus dibaca L sama ma. Alhamdulillah masih aman. Komentar kesadayana misalnya jelas tuh. Anu saterasna 4 huruf nah pantun kaizu namun salah hiji tos BSB. Kanggo alif kata sama huruf ain tapi tos BSB dina toleransi salah tilu dan kena BSB. Saya pengen kemampuan Fatimah sini maca tos sae antun ayeuna mah mun aya aksara 4 huruf, 6 huruf coba kurang sina dibaca. Misalkan aya kata Roma, biskuit. Romana kan biasanya R-O-R-O, M-A-M-A, Roma. Atau misalkan kata Suzuki, Yamaha, nah kali itu ulah waka kata bubur, aya arna dalam sesah eta namanya. Nu gampil heula supados eta tos dikuasai ketika ngajarkeun kanu aya huruf R atau nanti misalkan selasna kan konsonan di akhir. Nah, eta mah ke tahap terakhir. Dan ibu oge jangan terjebak. Fatimah bisa bacanya di level mana? Baru di level yang 40. Berarti nanti kita punya tugas agar huruf-huruf yang 6 konsonan di akhir Fatimah juga bisa membaca. Ya waktu pengen kan di semester 2. Anu saterasna nulisna yang menyerap mengira pas biasa pas rapi. PSB teras nulis contoh pas rapi tidak ada yang tertukar arah biasanya barangkali huruf J kadang nak kiri kakinya. Terus apa? Alhamdulillah. Terus menulis tanpa huruf ini angka 4 kalau pas biasa. Nulisnya. Kanggo ngetangna angka dasar dari 1 sampai 10 anjeunna tos hafal. Terus ngetang hiji sampai 20 nembe aya gambar di ekran pas 20. Terus penjumlahan nembe laras sadayana kanggo pengurangan masih. Jantan biasa disimpulkeun perkembangan Fatimah ayeuna bebena alhamdulillah tos daya. Anu kembangna tilu tugas urang kapayun naon wae tadi rukun Islam. Terus dina pola sareng dina pengurangan. Anu saterasna anu tos jadi buah penuntan 2 anu sadayana ieu tos masak. Ya. Tah ku abdi supados katingal angka ieu lain ngarengking nya. Bapak ibu mau ditimbang kan penasaran teu keluar angka. Urang ditimbang teu apa seberapa kilo kan percuma ditimbang.
tak ulah kejebak kuangka ininya maksudnya teh kieu lamun angka alif ulah minder budak urang urpang bisa misalkannya mun ieu ageun ulah kageeran gitu. Dan belum tentu masih jauh perjalanan anak gitu nya. Alhamdulillah sudah nolong Anu saterasna biasa keluar angka 80 abi untuk ngabungakeun jeung teteh 80 aya dasarna abi oge kada objektif. BB bobotna teh hiji, MB 2, ieu bobotna 3, ieu bobotna 4. Kosong kali hiji berarti kosong, 2 bobotna 3 genep. Ieu bobotna 3 kan aya 2 rupi, 2 kali 3 genep. Nu ieu mah bobotna teh 4, 17 kali 4 80 genep, 68. Ieu dijumlahkeun 80 dibagi 88. Jadi keluar weh perkembangan Fatimah teh 80,80%. Ya abdi ngucapkeun selamat sudah mendekati 100. Cuma mungkin masih ada PR Kak Yun mengenalkan hal-hal baru lagi lah, misalnya huruf terus apa latihan dengan membaca huruf ulah sampai murangkali gaduh asumsi abdi mah bisa baca teh lamun aya dina buku nu ti guru. Lamun aya tulisan dina motor mah beda deui, tah ulah aya gitu. Nya ayeuna mah ajarkan bahwa anu diajarkan ku abdi di buku teh berlaku bagi dimanapun kamu seperti itu. Saya panginten anu tiasa dibigikeun mangga komentarna. Komentarna alhamdulillah luar biasa ngejeng. Iya. Ya alhamdulillah kunjungan rumah Pak Guru di rumah Fatimah hari ini sudah berakhir. Penyambutan yang sangat bagus dari ayah dan ibunya Fatimah. Terima kasih udah nunggu. Sosongkeun bahasa Sunda nama Fatimah. Kalau Fatimah senang, Pak Guru main, Pak Guru juga senang. Ya, nanti Pak Guru main lagi di semester 2. Semoga yang masih belum baiknya bisa diperbaiki di semester 2. Siapa Fatimah? Itu saja. Mudah-mudahan ada manfaatnya buat yang nonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.